Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ndesken dirina nugaskan kepolisian sanggan ngadeg-deg ke pabrik masker pikeun nyinglar oknum anu nyide masker. Lianti eta masyarakat diperdi ulah tepi ka guyur mareuli masker lantaran luyu kana saran WHO masker ukur dipake ku jalma anu keur gering. Nalika diwawancara satu tas rapat koordinasi patalijeng COVID-19 di Gedung Sate Kota Bandung, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun dirina geus nugaskeun polisi pikeun mariksa pabrik masker di Jawa Barat sangkan taya oknum anu nyede masker. Lian ti eta masyarakat oge diperdih sangkan henteu guyur mareuli masker lantaran luyu kana saran WHO masker ukur dipake ku jalma anu keur gering. Distribusikan kepada petugas kesehatan dan mereka-mereka yang sakit jika membutuhkan. Dan kita akan lakukan prosedur yang sama kepada tempat-tempat lain. Gubernur Ngembohan tim mimiti Poe Salasa mangkukna jumlah pasien positif COVID-19 taca nambahan. Dumasar kana pamariksan balit Bangkes Jakarta, 23 pasien dina pengawasan atau PDP anu dicindekeun negatif COVID-19. Samalah pasien 2 anu sawatara waktu katukang tilar dunya di Kabupaten Cianjur jeung Sukabumi dicindekeun negatif COVID-19. Samalah pikeun ngungkulan pasualan COVID-19 dirina ngadegkeun jabar COVID-19 Krisis Center di Gedung Sate Kota Bandung tim mimiti Poe Salasa mangkukna. Liantik itu 27 kabupaten jeung kota di sakuliah Jawa Barat ge ngadegkeun COVID-19 Krisis Center. Katambah-tambah 52 rumah sakit di sakuliah Jawa Barat ditataharkeun keur ngungkulan pasien dina pengawasan. Kukituna, Gubernur ngageuing warga upama aya gejala COVID-19, pasien teu kudu dirujuk ka RSHS. Gubernur nembrakeun warga bisa nelepon ka hiji-hiji salapan upama boga patalekan atawa bang baluh ngeunaan kasehatan atawa 08-1-20-3-3-3-0-6 pikeun sakumna urusan anu patali jeung prak-prakan ngungkulan COVID-19. Budi Hartati, Bandung TV.